ngabit teh warna hirup. Ternyata di balik semua warna hirup teh selalu ada keindahan. Eta di dalam Si teguh kanu tujuan bertahan dina tantangan tak egois kakak. Eta ence podoy di aya solusi tarung. Tarung bari ede. Di mana cenah aing kakara meuli Range Rover cenah. Ieu geus ditahadeun yen Pak. Oke, sahabat-sahabatku semuanya, acara hari ini menuju ke satu tempat pertemuan dengan pihak Diklat PGRJ. Ya, saya bersama istriku tercantik yang selalu menemani Aang channel Aang Chatter ini ya, yang selalu bersolek. Oke, sekarang di perjalanan menuju ke satu tempat Ciwidey. Oke, selamat di perjalanan ini dan selamat mengikuti acara ini. Juga ditemanin oleh orang yang luar biasa, yang Sugi, nah, yang selalu mengamati acara. Juga AJP. Oke, dia adalah seorang duren. Duren montong, montong dibeli. Oke, sekarang sudah nyampe ke tempat yang dituju, yaitu Ciwidey. Ya, kita akan refreshing bersama tim PKP. Oke, kita ikuti aja acara berikutnya. Oke, udah ketemu nih dengan yang dicari, Boy Agus Musim yang selalu kangen bersama kita semua. Kita tunggu ya apa yang disampaikan. Aang 10 tahun lebih muda. Asik. Di luhur tadi. Apa? Papa yuk, sana kenapa? Kan dia Kudu dibahas untuk ajaiban luar biasa. Ayo ke tempatnya deui. Yayasan terek dibikin ka urang rek ditebus. apaan dia? Oh ngedani ngobrol. Nah, gitu. Oke deui. Selalu ada solusi. Jadi solusi kamu Rangi
Solusi dalam pelangi. solusi dalam pelangi. Apa tadi tanya? Jadi kamu boy. Solusi dalam pelangi dalam solusi. Lain solusi dalam pelangi. Mm-mm. Jadi pelangi teh pan ya merah ya biru ala jiwa segala macamnya. Nabi teh warna hiru. Ternyata di balik semua warna hiru teh selalu ada keindahan eta di dalam. Hati-hati. Jadi urang mah lain naik nutur warna-warni. Nah, Betul. urang mah naik nyutat mana teh tina solusi. Nah, eta. Jadi ulah kaget ku warna. ulah kaget tara ngukut kan tirisi Ah. tara reuas ku beja Ada. sikep mati teh cari Ada. jauh kanu hiri dan nah eta ilmu katunggalan Jadi tesian sikin tirisi. Ya, jadi si nu disebut ngukut tesian kan tirisi teh ngukut kasieun sieun. nah gitu tara reuas ku beja ada geus biasa miskin biasa beungar keur Keur naon atuh. beungar sejarna era Hirup mas aya we daki aya. apaan pas Pas sayang, pas sayang pas butuh, pas nyampa pas nyampa. Naon deui atuh? apaan gitu loh daya banyak Kalau daya banyak. jadi ketenaran dan kepintaran. Oke. Maka aya baby boomer teh ayeuna, Bu. Nya lo daya banyak baby boomer. Baby boomernya. Dimana siapapun yang bisa mengambil langkah keberanian gitu kan. Dina situasi ayeuna Situasi dan kondisi 2022 asal tidak terhenti oleh ego we. ada. Ya saya pokoknya jadi bukan masalah layak dan tidak layak, itu masalah egois hidupnya. Betul. Masalahnya pernah kan aya materi. Saya rasa ku abdi mah rendahkan hati kita serendah-rendahnya ke narima parentah. Ada jalan kabeh-kabeh atuh. Jalan. Aya nu ngajalankeunana teh saha teh. Kekuatan nu teu nyambak, teu nampak Ternyata kekuatan yang tidak terlihat itu jauh lebih besar daripada yang terlihat. Jadi masalahnya masih kene loba logika. Logika tah nu diarahkeun teh. Heeh. Mun loba logika, loba liur. Loba logika mah loba lieur. Masalahna aya logika mah bukan berdasarkan ilmu. Aya logika berdasarkan subjektif, Perasaan. pandangan dan pemikiran seseorang. Sementara lain seseorang aya mah manang itu, manang itu, Haji manang itu, Opik manang ieu. Tah eta teh logika masing-masingnya. Matakna lamun ayeuna urang berasas pada logika moal angeus-angeus hirup teh pasti pasea wae. Getreng we. Getreng wae. Makanya masalahnya masalah keyakinan dari keyakinan mah da iman. Itu kayakin bubar. Tah gitu. Gini gitu. Yakin Lain kamu cerdas ieu. Cerdas aja juga nih. lain kudu yakin heula ka guru. Kamu teu keluar. Jadi kieu aya satu pernyataan tadi teh Haji Ubun. Jadi nu disebut insaf teh naon ang? Aya nu disebut insaf teh ngalakukeun kahadean. Naon nu disebut hade di Cianjur can puguh hade Di Garut. Di Sumedang. Sabetulna nu disebut insaf teh balik deui ka guru, nurut deui ka guru. Geus sakitu. Insaf disebut. Tah eta insaf disebut. Benar teh. Tah gitu. Selamat siang. Tadi kan ngobrol gitu. Teu yakin ka guru mah keluar anjing 3M gitu. Pakai anjing gitu saeutik tadi. Singit rada tarik atuh. Jadi banyak paradigma ya, bahwa kembali lagi pada jalan yang benar cek saha. Dan masalah kebenaran itu banyak. Cek ieu bener, cek ieu bener, cek ieu bener, cek bener, cek ieu bener. Tapi biasana ya nu insaf sih. Si eta mah insaf sih. Insaf teh naon? Balik deui ka pitunya guru. Insaf disebut. Disebut teh insaf. Tah eta balik deui ka guru mah guru alok. Jadi nu disebut insaf teh balik deui kana konsep, balik deui ka Pitunjuk. kana pitunjuk, balik deui kana pitro, balik ka gua hero, balik deui ka guru, teh eta konsep. Ari ego mah keur sumanget. Keur sumanget ego mah lamun urang boga ego kudu keur sumanget lain keur nanya.
Lamun urang nanya make ego da moal geus Mau nyambung. tapi ego teh berarti kudu urang begitu urang nanya rendahkan hati. Begitu urang berjuang tah pake Ego teh kalau daya banyu jangan bener seune ego mah seune. makanya kunaon kan aya banyu teh berarti merendahkan hati banyu jadi lamun ayeuna lodaya naon ego aya wae nya. jadi di tahun ayeuna mah di tahun lodaya banyu mah jadi lamun intina urang teu insaf teu balik di ka pitunjuk guru bahaya atuh can bisa dipercaya sok coba salian ti guru da moal aya guru naik Eno guru begal, guru garongnya, udah hayang atau anak buahna leuwih berhasil di mana? Bener. Jeung hayang salamet we. Hayang salah. Komo guruna bener. Intina Luar biasa. Sabar Haji Ukun gigireun. Atau inspirasi bisa. Nun Pak Haji. Rekan-rekan semuanya inilah sahabat kita ya dari Garut Haji Ukun si Berehan. Pokoknya mah komitmen we. Jadi eta rendah hati, Bu. Rendah hati ketika bertanya dan mendengarkan. Oh, egoisme ketika kita melakukan. Betul. Jadi maksudnya ketika sudah ada konsep egois nah leuwih mah boga guru nek ego ku Adang. Kekeh peteukeun eta egois. bayang urang teu boga ego coba ka guru edan teu da. Matak sok aya nu melenah di tengah-tengah teh. Bener. Kudu hormat. Mata kau ini mah diajakan ku ge aja gabung. Tapi aku ka gurunya anjingnya. Tak bisa gitu teh. Aja sih gabung juga ya. Mal bisa kieu ngobrol. Beda ngobrol beda deui. Kawalat atuh. Matak mending nyebut guru bae mah. Kawalat kan. Nu penting mah urang mah ilmu aya di manehanana. Urang mah jalani ngamalkeun. Walau alam manehanana mah gitu apa. Intina mah gitu. Bener Bu, karasa pisan Bu. Jadi tetap jang naon ayeuna mah kajawab Bu abdi. Jang naon Allah nyeun ego. Jang kekeh peteukeun tina gerak tina prinsip. Teguh kanu tujuan bertahan dina tantangan tak egois Eta 8 tahun karek papanggih ayeuna naon artina egois. Hawayang teu kudu di puncak kahirupan. Bener. Di dieu puncakna hayang Ciwidey itu puncak kahirupan eta. Kan kemarin masih nyanyi naon atuh egois teh kan gitu. Kan aya egois mah sejak lahirnya. Eta mah da bawani ngajadi ti kudrat. Berarti egois eta teh untuk mempertahankan prinsip tadi. Bener. Geus juara we lodaya banyu eta mah. Macan air gaskeun hayu. Baby boomer. Eta baby boomer Si koma kata terus. Jadi buat tiktok kawayang kawari SSG hayang boga tempatnya. Da wing nyaho lain teu bingung lain teu bingung mikiran ka hayang wing ulun nya. Da wing nyaho bakal kumaha bingungna tapi da wing nyaho bakal dibere solusi. Betul. Hari tama can kapikir aya gampang bukan kerung atuh. Eta ence podoy aya solusi karung. Karung kieu teh. Bari edek. Ti mah ceneupan aing ka kara meuli reng roper cenah. Ieu geus ditah deui nyeun padepokan gini kumpul. Pan lieur nya aya solusi cek urang teh hese-hese teuing atuh ti mana udah mau 100 poe goro-goro 100 poe. Nya urang ti 30 poe tadi 10 poe. 10 poe langsung 10 poe ti Sumedang. Rungkad Siti. Edan. Bener atuh boy rungkad teu buat kumaha eta tanah. Lega kitu nya dennya. Nepikeun ka ayeuna tempat teh geus aya teu rungkad kumaha. Dan ayeuna sudah diposisikan ke desa tersebut dijadikan desa terapis. Eta mah sak pola ieu manehanana. Eta. Jabaning ngelawan coba kapangina teh keur neangan tempat dari titah guru da coba mun teu neangan tempat da moal kapangi padahal nu di teanganan lagi eta berarti di balik semua kebingungan dia tetap bergerak da lain teu bingung da we itu baheula bingung cek guru bakal gede-gede di mana intinya
duit 100.000 gini hese baheula begitu. Tapi hari ini Bari ini teh Kapangi we. kieu yo can kapangi di Kalimantan. Konek loba duit cenah. Ngadon beak duit di Kalimantan. Atuh jadi tukang heula mangulan ieu, mangulan sampe. aja di Kalimantan loba jaringan. Loba jaringan di mana? Tapi tina sampe ang. Geus ngaganongan sampe aya nu tijalikeun diubaran. Jadi eta tidinya eta loba jaringan di Kalimantan. Tah, tidinya gulu teh tarasa. Jadi bari bingung tapi ini lain bari bingung tapi interupsi merenya. Gitu. Jadi lamun aya instruksi mah ulah ego. Egois egois rendahkeun. Gergerak egois berdasarkan perintah. Tah eta kan. Lamun teu jadi lain egois berarti nya. Tina perintah eta teu jadi. Teu Berarti jadi. egois teh bener tah. Eta mah ngarendahkeun hati wah aya. Jadi rendah diri. Jadi rendah diri di mana-mana ngarendahkeun hati. Bukan maksudnya di mana-mana, mulanya ngarendahkeun hati. Kita menempatkan sesuatu pada tempatnya. Kapan kita harus menyerang, kapan kita harus bertahan, kapan kita harus merendah. Eta. Sanyar deui. Tilu materi Dulu materi teh. Udah 8 tahunan mah we. Ya, dan Kudu norong lain, kudu 18 kali seminareun. Jadi ternyata begitu ketika ke aplikasi ini. Kapan kita harus egonya? Cuma ego itu mempertahankan kaifiat guru, ketika ide guru. Kapan kita harus merendahkan hati ketika mereka itu berbicara? Kita diam sama dengan kita merendahkan hati, berarti kan? Bener teu Ang? Betul. Tapi ketika kita beraplikasi, orang kudu boga ego. Kabayang orang aplikasinya, orang teu boga ego, teu boga keyakinan ka guru. Da moal cager sia kutil oge. Aslina teh. Kabayang teh kencing manis. Kencing manis. Eta Cek batur mah hese. Tara cager-cager. Turunan Turunan, jamaning turunan heuh. Turunan heuh. Cek wing teh kieu. Ang cek batur mah eta teh hese. Hese. Cek urang mah babari. Cek batur mah teu cager, cek urang mah cager. Sacan cager loh, Ang. Benar, benar. Nah, ada teuilanya saminggu cager. Cager. Padahal 700. Anjir, Biasanya 700 kan setruk 700. setruk. Lantaran tadi ada teh. uang gue saeutik gitu. Eh, Tapi saminggu. Ku ngarendahkeun hatenya. Eta daeknya deui. Urang egois dina ngalaksanakeunana. Abret. Panggil deui jeung impian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 41. Kita tunggu di part 2.